Jadi di tengah-tengah pasal penjelasan tentang nikah, menjelaskan tentang hukum atau pembagian melihatnya seorang laki-laki terhadap kepada perempuan. Wa nadru rajuli ilal mar'ati, melihatnya laki-laki kepada perempuan itu ada 7 macam. Yang pertama, melihatnya seorang laki-laki kepada wanita yang bukan mahram, bukan istrinya, bukan amatnya. Nah, maka nazruhu ila ajnabiyatin li ghairi hajatin fa ghairu jaizin, melihatnya seorang laki-laki walaupun laki-laki itu sudah tua, sekolot pisan. Dina arti geus moal mangkrang-mangkrang acan lah ningalina oge. Geus moal bisa. Nah, melihatnya itu walaupun dia sudah tua, sudah sangat tua, pikun, lemah dari hubungan seks, maka tetap melihatnya jika tidak ada kebutuhan itu ghairu jaizin, tidak diperbolehkan, teu meunang. Ninggalina naon kada ieu teh, lain ningali secara naon misalnya. Henteu, asal ningali beungeutna, bahkan ningali leungeunna, ningali naon we pokona ningali awewe. Ningali awewe. Teu meunang sabenerna mah. Butuh teuing mah. Nah, kecuali jika ada kebutuhan maka bisa menjadi boleh. Kebutuhan misalnya jadi saksi, rek ngobatan, rek muamalah, jual beli jeung awewe, kan bisa nya daek teh daek kudu ningali, kudu ka awewe nanti, atau dokter ngubaran awewe atau dokterna awewe misalnya teh. Kan saling melihat, ditinggali naonan udah ditinggali sesuai kebutuhan we ningalina. Untuk ayeuna dagang misalnya, ente dagang awe nu meuli dagangan ente. Nah, kebutuhanna sekedar naon, ningali beungeutna misalnya teh. Untuk butuh ningali kudu ningali bitisna neng na ieu. Kedah peryogi ningali bitis naon? Kebutuhanna naon kana bitis mah. Eta we atuh nawios palangkakan sakedik. Kan teu butuh, kecuali ente sebagai dokter rek ngobatan naonna misalnya teh, ngobatan naonna nya sesuai kebutuhan. Ulah dokter naon sariawan, ieu di urang parios, coba eta buka lancinganna. Sariawan kana lancingan, kan teu butuh. Jadi melihatnya sesuai kebutuhan. Jika tidak ada kebutuhan maka tidak diperbolehkan seorang laki-laki melihat perempuan. Yang kedua, melihatnya seorang laki-laki kepada istrinya. Istri itu bukan mahram kan? Istri itu bukan mahram. Tapi bukan ajnabiyah, tapi karena sudah menjadi istri, diikat dengan akad tali pernikahan, sehingga menjadi boleh melihat istri, melihat terhadap seluruh tubuh istri, ilama ada farja minhuma, selain daripada farji. Amal farju, kumaha lamun hayang ningali pardi misalnya, penasaran ya naon dina liang teh, tadi boleker amal farju anapun ari farju, fayahrumu maka haram naon nazaruhu ninggalina farji, haram teu meunang wajib teh. Malam pertama teh cenah kumaha yang ditinggalian heula, dicek heula. Teropong kana liang teh naon di jero guha teh. Senteran poek misalnya di senteran, apal ke jero-jerona. Teh haram. Tapi wahaza jeung ari ieu keterangan bahwasanya pendapat haram melihat farji eta wajhun dhaifun, wajah anu lemah. Tapi pendapat lemah eta teh pahat sempatan. Wal asohu jeung ari kaul asoh, pendapat asoh nu paling sahih. Adapun al asoh eta jawazun nazari, meunangna ningali, bolehnya melihat ilal farji kana farji.
ilal farji kana farji lakin ma'al karohati tetapina sarta makruh henteu sampaikeun ka haram mah hanya nepikeun ka makruh hungkul. Ari makruh mah jawaz, makruh itu boleh, bukan makruh menjadi tidak boleh, henteu. Tidak boleh mah haram. Makruh sunat halal itu jawaz boleh. Bahkan farji teh kan urang mah biasana liang hareup hungkul, bahkan liang tukangna oge misalna yang ninggali kana liang tukangna bisa aya naon bisa beda misalna. Yang ninggali buluan henteu, liang hareup mah jelas buluan. Liang tukangna buluan henteu, berarti aya dua liang, buluan duanana meureunana awewe mah. Bisi gitu. Itu boleh, tapi makruh. Bahkan hayang ngeuneunahan misalnya talazzuz biduburi bila ilajin jaizun sorihun pihi. Boleh mencari kenikmatan daripada liang bool itu boleh, asal ulah diasupkeun ulah diasupan kumaha we misalnya pelongkeun meureunana ma'al karohati tapi sarta makruh. Wasalisu jeung ari nu katiluna eta nazaruhu ninggalina rajul. Wasalisu adapun bagian yang ketiga nazaruhu melihatnya seorang laki-laki. Nazaruhu ninggalina rajul ila zawati maharimihi. Ila zawati maharimihi ka pirang-pirang awewe, pirang-pirang mahram na rajul. Maksudna mah ila zawati hiya maharimuhu, kepada wanita-wanita yang wanita tersebut merupakan mahram daripada rajul. Idhofat lil bayan. Ila zawati maharimihi ka pirang-pirang awewe pirang-pirang mahram na rajul. Binasabin ku sabab sanasab, anak, indung, incu, nini, dulur, awewe dulur laki. Au rodoin atawa sasusu, indung nu nyusuan, dulur sasusu. Au rodoin atawa sasusu. Au musoharatin atawa kamitohaan. Au musoharatin ta ya mangapip mah. Au musoharatin atawa kamitohaan pernikahan. Mitoha kaminantu kamitoha gitu. Au amatihi atawa amat rajul al muzawwajati. Au amatihi atawa amatna rajul al muzawwajati anu dikawinkeun. Fayajuzu maka menang. Fayajuzu maka boleh naon ayyan zuro yen ningali rajul. Naon ayyan zuro yen ningali rajul. Pima dina perkara ada anu ngalianan emak. Ada anu ngalianan emak kana anggota. Kana perkara maksudna anggota perkara teh. Makana perkara kana anggota baina suratin nu tetep antara bujal. Nu tetep antara bujal warukbati jeung tuur. Warukbati jeung tuur.
Amalazi anapon ari anggota. Amalazi anapon ari perkara, maksudna anggota tubuh, anggota badan. Bainahuma nu tetep antara bujal jeung tuur. Bainahuma yang ada di antara bujal jeung tuur. Bujal teh non. Bujal, lutut dan bujal teh udal. Non bujal teh jenisnya teh pusar. Fayahrumu maka haram. Fayahrumu maka haram naon nazaruhu ninggalina itu allazi. Ninggalina allazi. Jadi yang ketiga adalah melihatnya seorang laki-laki terhadap mahram-mahramnya. Melihat kepada orang tua, ibu, melihat seorang bapak kepada anak perempuannya, melihat seorang adik laki-laki kepada kakak perempuannya, kakak laki-laki kepada adik perempuannya. Itu boleh melihat anggota tubuh selain dari antara pusar dengan lutut. Jika anggota tubuh antara pusar dengan lutut itu tidak dibolehkan, itu haram melihatnya. Itu haram melihatnya. Indung ningali bobogaan budak anu geus baleg, geus gede. Itu sarua budak ningali nu indungna. Nu lanceukna, nu adina. Warabi'u jeung ari nu kaopatna. Warabi'u jeung ari nu kaopatna, adapun yang keempat dari yang 7. Eta an-nazaru ningali. An-nazaru ningali melihat ilal ajnabiyati. Ilal ajnabiyati ka awewe dengan ka awewe dengan wanita lain. Wanita lain ajnabiyah itu bukan mahram dan bukan istri, bukan pasangan. Li ajli hajatin nikahi. Li ajli hajatin nikahi, karena arah-arah hajat nikah. Karena arah-arah hajat nikah. Fayajuzu maka menang. Fayajuzu maka menang li syakhsi pikeun lan jalma. Li syakhsi pikeun si jalma. Bagi seseorang diperbolehkan inda azmihi nalika ngamaksudna syakhsi. Inda azmihi nalika ngamaksudna syakhsi. Ala nikahi imra'atin. Ala nikahi imra'atin kana nikah ka awewe. Kana menikahi awewe. Naon an-nazaru ningali. Naon an-nazaru ningali.
ilal wajhi kana beungeut kana wajah, wal kaffaini jeung dua dampaleungeun, min hati itu imro'ah, zahiron luarna, wa batinan jeung jerona, maksudna mah dampalna tonggong leungeun. Wa illam ta'zan sanajan teu ngidinan, wa illam ta'zan sanajan teu ngijinan, lahu kaitu syakhsu saha azzaujatu pamajikan, fi zalika dina itu ningali, wa yang zuru jeung ningali rajul, seorang laki-laki minal amati ka amat, ala tarjihin nawawi nurutkeun kaul tarjihna Imam Nawawi, menurut kaul tarjihna Imam Nawawi, seorang laki-laki melihat amat tadi awewe merdeka. Inda qasdi khitbatiha nalika ngamaksud ngahitbahna amat, makana anggota kana perkara, yanzuru anu ningali jalma saksu, hu kana emak, minal hurrati ti awewe merdeka, Yang keempat adalah dari pembagian yang 7 dari melihatnya laki-laki kepada perempuan. Ketika seorang laki-laki melihat perempuan yang bukan mahram, bukan istrinya, dengan tujuan untuk dinikahi, dikawin teh ditinggali heula ulah meuli ucing dina karung. Apal kumaha-kumahana awena dicadar tertutup, wah komo teu pernah panggih, ukur eceuk, ukur cenah, ukur beja, pokona mah nyaho kawin misalnya, bahkan pas akadna gitu dikaluarkeun si awena teh, misalnya teh, nah pas malam pertama ternyata awena teh kumisan jangotan, kan kumaha, padahal awewe mah awewe, bener memang awewe, jangotan mah ada kumaha ngurunan geuleuh, gerila, atau kumaha misalnya. Nah, diperbolehkan ketika seorang laki-laki ada maksud tujuan menikahi seorang perempuan, maka dia boleh melihat perempuan tersebut.
Naon anu dilihat? Yang dilihat itu hanya wajah dan dua telapak tangan. Ade, lain orat awewe itu selain wajah jeung dua telapak tangan. Jadi menang ningali awewe boleh memperlihatkan wajah dan dua telapak tangan itu hanya ketika laki-laki narek ngawin, lamun rek ngawin. Jadi ari di urang mah kebanyakan nyebutkeun orat awewe mah selain wajah jeung telapak tangan. Padahal mah itu mah ketika awewe dikawin. Ente kudu ninggalina. Ketika perempuannya akan dinikahi, maka boleh bagi yang akan menikahi melihat wajah dan dua telapak tangan. Ditinggali hungkul deh. Itu lamun teh kumaha atuh da buram abdi mah ninggalina oge. Atau komo buta, bios meureunan dicampaan. Teu bisa anger ditinggali. Terus juga lamun teh mau buta jadi meunang dicampaan, meunang diragapan di meh ka gambar kumaha-kumaha. Nah, teu kudu. Kumaha atuh lamun anu buta ngawakilkeun, pangninggalikeun. Ka awewe ngawakilkeun ulah ka lalaki. Ka awewe, ka indungna, ka adina, ka lanceukna, ka sahana misalna. Paninggalikeun itu kumaha secara leungeunna kumaha, beungeutna kumaha. Sakitu geus. Tidak boleh lebih dari itu. Atau meureunan bonusan sakedik eta na ping-pingna teu bisa. Geus we sakitu. Wajah jeung kafain. Wajah jeung kafain. Begitu pula amat cek kaul tarjih Imam Nawawi, tapi eta marjuh. Ai kaul rojeh, maksudna marjuh teh masih diungguli, lemah. Kaul anu rojeh nama lamun ka amat mah henteu jiga ka awewe merdeka meunang ninggalina teh. Ka amat mah meunang ninggalina teh nya selain antara bujal jeung tuur. Wal khamisu adapun yang kelima jeung ari anu kalima eta an-nadzaru ningali. An-nadzaru melihat. Lil mudawati pikeun ngubaran pengobatan. An-nadzaru melihat lil mudawati pikeun ngubaran paya juzu maka boleh maka meunang paya juzu maka boleh naon nazrut tabibi ningali na dokter, maka diperbolehkan bagi seorang dokter melihat minal ajnabiyati ka ajnabiyah, melihat seorang perempuan naon anu ditingali teh. Nah tadi teh ilal mawadi'i kana pirang-pirang tempat, pirang-pirang anggota. Allati anu yuhtaju dibutuhkeun ya atau yahtaju mika butuh tabib, yahtaju mika butuh tabib ilaiha karena itu allati. Boleh bagi dokter melihat anggota-anggota yang memang dibutuhkan dalam pengobatan. Fil mudawati dina ngubaran, ilaiha karena itu allati fil mudawati dina ngubaran. Hatta mudawatal farji, saya bahkan ngubaran farji, pengobatan farji. Wayakunu jeung aya naon zalika itu mudawah. Wayakunu jeung aya jeung bukti naon zalika itu mudawah itu pengobatan ningali si dokter ka ajnabiyah kana anggota-anggota nu diperlukeun tadi teh itu harus bihadrati mahromin. Eta bihadrati mahromin dihareupeun mahromna. Harus di depan mahrom si mahrom si awewe, mahrom si dokter, mahrom si awewe. Au zaujin atau salakina.
au zaujin atawa salakina, au sayyidin atawa dunungana, au sayyidin atawa dunungana pemiliknya. Wa alla takuna jeung yen teu aya dan tidak ada hunaka di itu tempat saha imro'atun awewe tu aliju anu ngubaran imro'ah, tu aliju anu bisa ngubaran imro'ah, ngobatan imro'ah. Ha ka itu imro'ah nu kahiji, ka itu awewe anu gering, ka itu ajnabiyah, ka itu ajnabiyah. Jadi tetap secara awal laki-laki yang mengobati laki-laki, perempuan mengobati perempuan. Jika tidak ada perempuan maka bisa laki-laki mengobati perempuan, atau sebaliknya jika tidak ada laki-laki maka boleh perempuan mengobati laki-laki. Dan melihat terhadap anggota-anggota tubuh yang diperlukan untuk pengobatan walaupun pada asalnya tidak diperbolehkan melihatnya. Wasadisu karena di urang loba dokter kandungan laki, spesialis kelamin awewe. Di bentuk pernah diubaran kanjut ku awewe teh? Hah? Ayah juga pernah nih. Hah? Channel dia nu hayang aja. Terus aya dokter tawan nanti kudu bobogaan oge bujur. Bisul tina bujur atau ente ambeien. Katanya dokter nanti ninggali karena bawa ente sok nonggeng. Si dokter teh dicampaan liang bujuran teh. Itu memangnya diperbolehkan. Ada pengobatan. Yang ada dokter mah da geus sumpah moal bikin ka neko-neko. Kecuali anu ngalanggar sumpahna. Wasadisu adapun yang keenam jeung ari nu kagenepna eta an-nazaru ningali. An-nazaru melihat. Li syahadati karena jadi saksi. Untuk menjadi saksi nyaksian. Alaiha ka imro'ah atau ka ajnabiyah. Alaiha ka awewe. Awewe dengan Payang duru makan ningali. Payang duru makan ningali saha asyahidu saksi. Saha asyahidu saksi. Parjaha kana farjina imro'ah. Seorang saksi boleh melihat kemaluan perempuan inda syahadatihi. Inda syahadatihi nalika nyaksiana syahid. Nalika nyaksiana syahid. Bizinaha kana jinahna. Bizinaha kana jinahna si awewe. Bizinaha kana jinahna awewe awiladatiha. Awiladatiha atau ngalahirkeun awewe. Untuk diketahui apakah perempuan ini berzina atau tidak, apakah perempuan ini melahirkan atau tidak. Misalnya aya bertentangan masalah hukum awewe teh jeung sahana misalnya. Si awewe ngaku teu pernah zina tapi aya nu nuduh zina atawa aya si awewe ngaku teu pernah boga budak tapi aya nu ngaku sebagai budakna. Maka aya saksi. Saksi itu berperan memastikan apakah awewe tersebut benar can pernah zina atau geus pernah. Kumaha diketahuina? Heunya dites keperawanan atuh meureun. Tes keperawanan dicek apakah perawan keneh atau henteu. Manya aya geus boga budak perawan keneh kan.
teu bisa. Anu bisa kudu ahli sahidna ge, hiji memang kudu ahli ngaran sahidna kudu bisa lain saukur biasa ku abdi teu bisa naon teu apa naon saukur ngecek hungkul meureun asupkeun curug jeung 2 ramo asupkeun meureunna teu bisa kitu. Sahidna ge kudu adil ngaran sahid mah, kudu anu lain jelema pasek tukang heureuy tukang naon wah bahaya. dicek sagalana dicekna teh. Wah atosna bener parawan, atos dicobian ku abdi ieu. Ku curug misalna teh cobian. Teu bisa kitu, teu bisa sembarang. Fa in ta'ammada maka lamun ngahaja syahid an-nazara kana ningali ningali li ghairi syahadati pikeun salian nyaksian bukan untuk persaksian dia melihat sesuatu yang tidak seharusnya tidak diperbolehkan dia lihat. Pasako maka pasek syahid. Pasako maka pasek si syahid menjadi pasek. Waruddat jeung ditolak. Waruddat jeung ditolak naon syahadatuhu sahadatna syahid. Naon persaksianna syahid. Maka secara otomatis menjadi orang fasik dan secara otomatis dia sudah tidak bisa menjadi saksi, persaksiannya tidak bisa diterima. Mengaheureuikeun mah awin nazaru atawa ningali lil muamalati pikeun muamalah lil mar'ati ka awewe bersosialisasi jual beli atau naon wae jeung awewe anu membutuhkan saling menatap melihat fi bai'in dina jual beli wa ghairihi jeung lianna bai walil muamalati lil mar'ati bai ghairihi jeung liana bai paya juzu maka menang naon an-nazaru ningali ae nazruhu tegasna ningali si rajul si jalma laha ka awewe mar'ah wa qauluhu adapun perkataan musannif jeung ari dauhan musannif ilal wajhi lapad ilal wajhi kana wajah min hati itu awewe khosotan khususna yarji'u eta balik li syahadati kana lapan syahadah walil muamalati jeung kana lapad lil muamalah li syahadati kana lapad li syahadah walil muamalati jeung kana lapad lil muamalah kana jadi khususna dina persaksian khususna dina jual beli dina sosial bolehnya melihat laki-laki terhadap perempuan ya hanya karena wajahna gitu. Kecuali tadi aya faktor lain dina persaksian. Wasabi'u jeung adapun yang terakhir jeung ari anu kagenep dari hukum melihatnya laki-laki terhadap perempuan. An-nazaru eta ningali melihat menatap ilal amati ka amat
ilal amati ka amat inda betiaiha nalika rek meuli na amat, ketika hendak membeli amat. Ai syiraiha tegasna meuli na amat, ketika hendak membeli seorang hamba sahaya perempuan. Payajuzu maka menang boleh, fayajuzu maka menang maka boleh naon an-nazaru ningali ilal mawadi'i kana pirang-pirang tempat, ilal mawadi'i kana pirang-pirang tempat allati yuhtaju anu dibutuhkeun, yang dibutuhkan ila taklibiha kana ngabulak balikna amat. Fayanzuru maka ningali jalma atrofaha kana tung amat, maksudna atrop teh leungeun suku gitu, yang ningali leungeun kumaha, yang ningali suku kumaha boleh. Atrofaha kana atropna torofna ro amat tung ujung-ujung, wa sya'roha jeung kana buukna amat, buuk sirah lain buuk sirah pokona. La aurataha henteu kana auratna amat. Mana aurat tahu tadi teh ya antara bujal jeung tuur. La aurataha henteu auratna amat. Sarua hamba sahaya marek amat, marek abid itu auratna antara bujal jeung tuur. Baca urang.